Sunda. Aduh, sarang saha itu sarang saha? Payayat, Pajajat. Angomik neta. Sarang saha itu? Sarang Pajajan. Pajajat. Tiwadonya. Tiwado. Aduh, Mulia Jaya. Mulia Jaya. Dharma Mulia Dusun Dharma Mulia Muhun. Ye. Kang Jangamon yang penak ya hayang tepang jeung pengurus koordinator PSBS Kecamatan Wado. Saha? Mangga. Saha? Payoyo. Payoyo. Mana? Gentraan. Payoyo. Sauran. Kapayun. Panginten hoyong tepang ya. Sauran teh. Mangga. Wilujeng. Payoyo. Wilujeng Sumping, Payoyo. Aduh baraya. Amin. Iya teh. Ketua PSBS Kecamatan Waduk. Mohon. Lu juga percanten. Aduh saya dina postingan oke. Payoyo mah actionna hebat. Luar biasa rasa tanggung jawab. Henteu digaji tapi digawe hebat. Sosial. Oke, Bapak Ujangnya. Tanpa pamrih. Kudu kitu. Temungkeun gawe Terus, urang. Mohon. Temungkeun karya-karya urang. Gitu. Ulang cana naon sabaraha gaji. Lewat. Ripuh tos kitu mah Pak Ujang. Lewat. Atuh mudah-mudahan Pak Ujang sawalerna ti simkuring mudah-mudahan sadayana para ketua PSBS nu aya di wilayah utamina panginten di palidianya Kecamatan Cimalaka. Sing langkung nanjeur. Gitunya. Nanjur. Sapertos slogan SMTP pangintennya langkung eces bisa. Langkung eces pisan. Gitu Pak Ujang. Gitu Pak Ujang. Mohon udah. Alhamdulillah pribados di dieu panginten salaku penggerak di wilayah Kecamatan Wado, para seniman budayawan. Alhamdulillah tos dipaparin kesempatan utamina panginten ieu seni gamblung gitunya anu dipupuhan ku Pak Kus Nadi. Kaleresan eta teh wakil pribados oge. Pak Kusnadi teh. Pak Kusnadi teh. Wakil Payoyo. Pak Kusnadi. Tah gitu. Nepangkeun sakantenan Pak Ujang. Oh gitu. Lain bahasa mengujang ka ditu ka Wado ka mana harita teh? Masalah latihan gamblung teh. Oh di Mulia Jaya. Ya. Mohon di Mulia Jaya di dusun Dharma Mulyanya. Lain seueur dina aya wedding eta nu Oh, eta teh kaleresan nyupot kanu sagala rupi acara kegiatan Ibu di Haji. PSB. Ibu Haji teh Ibu Haji saha? Kurnia Wedding. Ibu Kurnia Wedding. Di palidinya teh aya 2. Hah? Make up sareng wedding teh. Kaleresan aya hiji deui nya eta gelis make up decoration gitu. Alhamdulillah Pak Ujang di Wado teh pribadosnya ieu mah sanes ngagulkeun pangintennya mung sami-sami sharing. Biasa memperkenalkan. Tah gitu. Kaleresan ti Wado teh pribados aya komunitas sababaraha komunitas. Di antawisna aya komunitas make up atanapi wedding gitunya prias. Sawado. Komunitas make up aya. Harpi Wado disebutna teh gitunya. Harfi Wado. Wado gitu tah. Terus di Juru Kunci sami aya komunitas. Juru kunci. Sound system Saswado. Oh, Aya Saswado. Saswado. Ya, Katanya. Saswado. Di pupuhan ku Pamemed Batara Harja. Wiluju manco sana teh gitunya. Manco. Pamemed Batara Harja oge sami. Di Sumedang mancona di Wado. Di Wado. Wengi pan. Reureuh saurna teh ayeuna teh wengi parantos IPP capek. Lain narus. Ya PSBS selaku koordinator Wado. PSBS Wado. Kagiatanana naon wae kagiatan seni dan budaya. Kaleresan panginten di Wadok mah Pak Ujang memang sesi anu paling seueurna gitunya di sasi Agustus dino hari ulang tahun kemerdekaan rata-rata eta teh tiap desa 10 desa sok ngalaksanakeun kegiatan hari jadi desa masing-masing. Mung alhamdulillah
kapercanten PSBS Kecamatan Waduh panginten kanggo ngayakeun oge andil di tiap-tiap desa selain di kecamatan gitu maksudnya. Alhamdulillah janten Waduh PSBS Waduh sok kapercanten utamina di acara milangkala kecamatan. Anu paling kumaha anu paling nonjol tah kecamatan mana desa mana di Waduh? Anu kamarinya anu tos katingal utamina tina seni calung nya eta ti desa Cimungkang. Desa Cimungkang. Mohon alhamdulillah. Desa Cimungkang anu ti tomo sabodora teh? Bapak Mang Ecle tah. Ecle. Mang Ecle. Kiraha ngirim deui. Anu hijau teh ngirim naon? Walu. Walu legend Mang Ecle. Aduh. Mang Ecle tah eta teh karasa memang di Waduh teh alhamdulillah ayeuna rada ningkat paujangnya di bidang seni calung. Dugi ka 5 lingkung seni calung. Insya Allah panginten kapayuna upami dipercanten ku SMTP di desa Sukajadi teras desa Cikarya Utara sareng desa Sukapura nu teh acan. Ngomong tadi teh aya acara itu orang mana? Cimungkang. Cinyiru. Oh Sukanyiru. Ai ketua teh pada teh urang mana? Oh pada teh si Sukanyiru leres. Urang Sukanyiru. Sukanyiru. Pada dia mah eta Sukanyiru. Hilap kasadayana pengurus PSBS Kabupaten. Utamina panginten Wilujeng Wengi ka ketua umum PSBS Kabupaten Sumedang. Namanya oge ka pribados aya nu noel tah ujang. Kumaha cara kumaha? Sapratos dicongeyang kasepuhan. Bapak guru Pak Karya. Oh Pak Karya. Terus Ami LJR namanya teh kitunya. Si Mami. Wah luar biasa. Mami Wilujeng Wengi. Mami paling dia. Diantos ka SMTV ke Sumedang Utara nya. SMTV mohon. Kitu aja. Yo Pak Yoyo. Ayo mah ngagali teh benar-benar. Alhamdulillah. Benar. Jadi teu pandang bulu komo ieu mah kesenian Sunda. Anu teu musnah anu anyar oge jeung eta di Waduh hebat Pak Yoyo teh. Eta non blusukan-blusukana. Magi kieu Pak Ujang saemut abdi saketerang abdi. Emutan abdi ayeuna di daerah teh seueur nya tangtos pangitan di tiap-tiap kecamatan oge seueur seniman anu teu ngaraos asa digupay. Leres teh. Kitu nya janten pribados saparakanca di pengurus paguyuban seniman budayawan Sumedang wilayah Kecamatan Waduh sok sering silaturahmi. Kitu nya utamina ka seniman budayawan anu tara kasentuh Pak Ujang kitu nya. Anu tara kasentuh teh ayeuna mah alhamdulillah janten bangkit deui gitu Pak Ujangnya sanes teu aya panginten di Waduh teh mung teu aya panggupayna kawitna gitu Pak Ujang. Ayeuna mah teu digupa ge Pak Yoyo mah langsung ge blusukan gitu. eta. Jadi tingali abdi aya di bate tahun non koordinator Waduh. Lamun action we langsung adina ieu abdi sok ningali teh dada IG. Terus IG mohon gitu nya. Pak Yoyo hebat. Alhamdulillah Pak Ujang. Upami urang ayeuna teh aya kreativitas pangintennya isin panginten abdi teh utamina ku Dinas Kebudayaan Pariwisata Kabupaten Sumedang. Kitu nya. Teu aya kreatifna panginten teu aya langkahna. Gitu. Mudah-mudahan Pak Ujangnya urang teh aya perhatosanana ti dinas oge kanggo seniman budayawan sa Kabupaten Sumedang. Panginten urangna anu kedah nonjolkeun kaparinggelan senina masing-masing gitu sanes Pak Ujang. Apa urang teh bakal tampil di tiap kecamatan ke kabupaten. Tah kitu leres. Dina raraga non sabulan sakali teh. Tah mohon gelar budaya. Gelar budaya. Alhamdulillah oke Pak Ujang ti Waduh panginten anu kamari dipupuhan ku Kang Opiknya kanggo tenaga budaya atos 70 genep seniman anu tos daftar. Ulah sabaraha? 70 genep eta teh acan sadayana. Margi terbentur panginten kanu perihal IT. Ya pasti itunya utamina mah anu sepuh harap maklum panginten kalau tapi IT teh naon?
Kulan ayeuna mah zaman modern serba berbasis data cenah gitu Pak Ujang. Tah gitu. Karena Artinya aja makanya karena leres. main eta mohon gitu. kudu bisa Tah gitu. main naon. Malihan panginten dina anu karosku pribados gitu Pak Ujangnya. Upami urang teu antrup sareng seniman di antawisna panginten upami urang walaupun kirang teu memahami sakedikna panginten kedah biasa nyontoan. Itunya Nyontoan. Oh, si mami non. Si mami. Hah? Mami naon? LJR Oh, aduh. Lincah mami. lincah Aduh. komo goyang nama Ami lincah Goyang. Pokoknya Gitu. lincah benar. Gitu. Ngarangkeun teh ka para seniman. alhamdulillah Aduh benar loh. Wilujeng mami sumangut terus. semangat meh seperti SMTP SMTP. jelas eces pisan Eces nah bisa. gitunya Jadi urang di SMTP ngungklung terus. Komo ayeuna aya nu anyar deui. nah Nu anyar. gitunya Gamblung. gamblung mudah-mudahan Gamelan calu mudah-mudahan kamotivasi sadayana pojangnya Iya. seniman utamina panginten pengrajin nu aya di wilayah Kabupaten Sumedang mangga pintonkeun ka parigelanana panginten gitu pojangnya Atur nuhun Pak Yoyo, atur nuhun. Sami-sami. Lagu naon ya bade katapkeun. salajengna teh pudunan cikole saur teh gitu Pak Ujangnya nah gitu salajengna Sok ah. Mana? Ada undan cikole saha anu majeng? Bapak Oh, Ade Bongsor mangga Bade kapayu Kedangku mapalekeun ieu